Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil azizil jabbar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mukhtar wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yustajab. Allahumma inna na'udzubika minal baras wa na'udzu bika minal junun wa na'udzu bika minal judam wa na'udzu bika min sayyi'il asqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kapayunan nu kusim kuring dipihormat kasepuhan di Korea di Peru, para aparatur pemerintah, Ketua RW sekaligus tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang alhamdulillah tampak hadir pada kesempatan malam hari ini. Yang kami hormati dan juga sahabat-sahabat kami, juga tak kami lupakan yang kami hormati ibu-ibu yang tampak hadir. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Malam hari ini kita bisa bersama-sama berkumpul dalam rangka silaturahim dan juga mencari ilmu, thalabul ilmi. Mudah-mudahan langkah kita ke tempat ini, kedatangan kita ke tempat ini ada dalam ridha dan inayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji dan puja syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala hari ini atas perkenannya kita masih dipermudah oleh Allah, dimudahkan untuk bisa hadir di raudhah min riyadil jannah, di taman-taman syurganya. Ini kenikmatan yang paling besar. Nikmat terbesar adalah nikmat manakala kita masih dimudahkan dalam ketaatan. Maka sebaliknya musibah paling besar bukan musibah tsunami, bukan musibah gunung meletus, bukan musibah corona, bukan musibah banjir. Tapi musibah paling besar adalah manakala kita dijauhkan dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa saya bilang seperti itu? Hari ini musim corona, orang takut luar biasa.
Ketika tsunami orang takut luar biasa, wajar, manusiawi. Tapi ketika orang tidak mampu datang ke masjid, sama sekali tidak ada rasa takut bahwa itu merupakan hari terakhirnya. Ini yang jauh lebih berbahaya. Kenapa saya katakan musibah dijauhkan daripada ketaatan kepada Allah ini jauh lebih besar dibanding dengan musibah tsunami. Kemarin tsunami di Palu, di Banten, kita lihat bagaimana setelah musibah itu orang kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa jadi itu merupakan musibah menurut mata zahir kita, tapi ketika musibah itu menghantarkan kita kembali kepada Allah, maka hakikatnya musibah yang menurut mata zahir kita ini adalah musibah, bisa jadi merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya ada kalanya kita sehat, menurut mata lahir kita sehat, kita punya jabatan, kita punya pangkat, menurut mata lahir kita itu nikmat. Tapi tidak terasa ternyata kesehatan kita, jabatan kita, pangkat kita membuat kita jauh dari Allah, maka sesungguhnya itu hakikatnya adalah adab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min. Lihat subuh kita, setiap hari kita dengerin adzan subuh, as-salatu khairum minan naum. Ternyata kaki susah melangkah ke masjid, mata susah untuk membukakan matanya untuk sekedar melawan hawa nafsu. Maka sesungguhnya disinilah arti musibah dan nikmat itu sebenarnya. Maka alhamdulillah hari ini tidak ada kata yang patut kita ucapkan selain puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas rahmat dan taufiknya Allah hadirkan kita semua di tempat ini. Padahal kalau nurutin hawa nafsu lebih baik di rumah, nurutin hawa nafsu lebih baik sama keluarga, nurutin hawa nafsu lebih baik kita kumpul bersenang-senang berdasarkan nafsu kita. Tapi Allah izinkan, Allah permudah hari ini kita bisa datang ke majlis ini. Mudah-mudahan semua ada dalam rahmat dan taufik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawat beserta salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kita Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa pada keluarganya, para sahabatnya, dan juga kepada para pengikutnya yang setia terhadap sunnahnya sampai akhir zaman. Alhamdulillah, malam ini masih di bulan Rajab. Kenapa dengan bulan Rajab? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Inna iddatash syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Bilangan bulan itu di dalam bulan Allah ada 12 bulan. Mana yang 12 bulan itu? Dimulai dari Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. 12 bulan. Rada kurang apal eta teh urang mah kana bahasa kana bulan Arab mah. Apalna kana Januari, Februari, Maret, April, sabab salaki gajiana dina bulan Januari. Padahal umat Islam hari ini sedang tidak sadar. Kalau kita perhatikan perputaran ekonomi yang ada di Indonesia khususnya itu berdasarkan kalender Hijriyah, bukan kalender Masehi. Sok periksakan dan sok pasar. Bulan Rajab mah gampang, bulan Mulut gampang, komo Ramadan mah duitnya gampang. Terus deh, asup bulan Safar tukang son teu laku, kiai teu laku, tukang paku teu laku. Hese duitnya bulan Safar. Atau bulan Hafid, mana bulan Hafid teh Dzulqa'dah, kunaon disebut Hafid? Sabab kajepit kumana? Ku 2 hari raya. Dzulqa'dah teh antara Syawal jeung Dzulhijjah. Syawal Idul Fitri, Dzulhijjah Idul Adha, tengahna Dzulqa'dah. Hafid kajepit 2 hari raya geus beak dina lebaran Idul Fitri, ieu siap-siap rek kurban, hese duit tinggal. Orang kapitalis geus coba arek naon ngarubah sistem ekonomi urang. Kumaha Desember sok aya naon diskon akhir tahun teu ngaruh. Kekewe eleh Ramadan mah perputaran uang leres deh. Lamun ieu sadar sebenarnya umat Islam urang teh ternyata potensi terbesar dina masalah ekonomi. Ngan selama ieu urang teh kakarek jadi konsumen,
can jadi pemain ekonomi. Ya, sok dah kawin hitung-hitungannya bulan Hijriah, bulan Masehi. Hijriah, Rajab pasti rame nu kawin kaundangan kudu dianggarkeun dada gede. Mulu dada gede. Ya. Bulan Muharram dada gede, Syawal dada gede, Safar eueuh kaundangan teh hiji acan kabeh para rating ti mana eta teh urang. Kan memang hadenya gitunya. Tah sadar teh sadar. Ta minha arba'atun hurum, di antara 12 bulan itu ada 4 bulan haram. Apa yang dimaksud bulan haram? Bulan haram itu bulan yang dimuliakan, bulan yang di dalamnya tidak boleh peperangan, bulan yang di dalamnya tidak boleh mengucurkan darah. Fala tadlimu anfusakum, tidak boleh dolim terhadap dirimu apalagi kepada orang lain. Bulan Rajab, bulan haram. Mana yang bulan haram itu? Kata Imam Ibnu Katsir, salasun mutawalliyatun, 3 bulan berturut-turut dan yang satunya berpisah. Mana 4 bulan haram yang tidak boleh peperangan? 1 Zulqa'dah, 2 Zulhijjah, 3 Muharram, dan yang terakhir bulan Ramadan, Rajab. Rajab. Ramadan mah menang perang. Rasulullah perang Badar bulan Ramadan. Ya, jadi tong sok dibalik bulan Ramadan teh bulan sare we. Ramadan perang Badar menang Rasulullah itu bulan Ramadan. Bulan Rajab gak boleh perang. Maka gening kamari ke di awal Rajab nyebar broadcast. Siapa yang puasa tanggal 1 Rajab akan ini. Padahal teh aya di dituna. Urang teh geuningan di-share deui ka batur. Hadis riwayatna eta geus ngomongkeun hadis nu bahaya teh. Sajama nu nyebutkeun berdusta atasku, man kadzdzaba alayya fa yatabawa maq'adahu minan nar. Maka siap-siap cawis-cawis dina sedena neraka. Wal iyadu billah. Nah kitu aya kitu. Subhanallah, lain ningali dina kaususanana tapi ningali dina kaumumanana. Ya, bulan Rajab ieu teh bulan nu diagungkeun kudu seueur ibadah, tapi ibadahna teu aya ibadah anu dikhususkeun. Bade saum mangga, bade salat tahajud ditambihan mangga, bade baca Quran ditambihan mangga, bade nambi-nambi tadarus Quran oge mangga. Tapi teu aya kahususan ibadah, salah satu ibadah dina bulan Rajab. Ngan ibadah dina bulan Rajab eta pahalana dilipat gandakeun benten sareng bulan-bulan anu sanesna. Nya kitu oge ketika pahalana dilipat gandakeun, maka maksiatna oge dina bulan Rajab ieu oge leuwih-leuwih dicatetna. Tah kumargina kitu dina ieu kesempatan kunaon urang kumpul dina wengi Rajab ieu salah sahijina urang teh keur ibadah dina raraga mieling peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi kitu nya. Ieu teh kan majelis ilmu, ai majelis ilmu teh hade. Naon cenah ayeuna masjid Isra wal Mi'raj teh? Ieu teh makna melalui peringatan Isra Mi'raj kita jadikan salat sebagai sarana. Sudah benar ieu nya, salat sebagai sarana. Sok urang bahas heula tingali Isra wal Mi'raj. Ari ngaji mah meunannya Isra 4W teh 5W. What? Where? Gitunya. Kan gitu. Apa itu Isra? Apa itu Mi'raj? Saha nu di Isra Mi'rajkeun? Kusaha di Isra Mi'rajkeunana? Di mana di Isra jeung Mi'rajkeunana? Ka mana di Isra jeung di Mi'rajkeunana? Jeung naon hikmahna Isra Mi'raj? Kitu meunannya. Isra Mi'raj aya 2, aya kalimat Isra aya Mi'raj, beda tapi lailan dina hiji peuting. Naon ari Isra? Isra mah perjalanan dina waktu peuting, Isra disebutna. Secara bahasa tiap jelema nu leumpang ti waktu peuting disebutna Isra. Man ai Isra mah meureun af'ala yuf'ilu, akrama yukrimu, dijalankeun, lain leumpang sorangan, lain saro tapi asra. Dileumpangkeun. Ya. Jadi naon atuh ari Isra teh? Rasulullah diperjalankeunana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusaha hujat anu maha suci ti mana minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, ti Masjidil Haram nu aya di Mekah
dugi ka Masjid Al-Aqsa nu aya di Palestina. Sabaraha jarakna di Mekah ke Palestina teh? Lamun ayeuna usum Google Map dihitung teh make garis lurus, ayeuna bisa ditingali cek we nya klik sekitar 1233 km. Tapi itu Pak, Isra teh 1233 km. Di mana ka mana? Di Banten dugi ka ujung Surabaya atau Banyuwangi. Lamun jalan eta sakumaha geus kaukur da geus kabiasaan orang Quraisy di latas syita iwastoib. Lamun musim panas ka Yaman, lamun musim dingin ka Palestina. Eta teh lamun nganggo onta kirang langkung perjalanan 2 sasih wahwi. Ai Rasulullah sakumaha perjalananna lailan dina waktu sapeuting. Maka pantas orang kafir Quraisy harita ka Kangjeng Rasul bohong anjeun Muhammad piraku waktu sapeuting geus bisa balik deui ka dieu. Sedangkan kami nu sok perjalanan kapilah dagang ka itu sampai ka Syam ieu teh mariogikeun waktos upami sabalikna nyaeta sasasi. Kumaha carana? Apan tadi teh kalimat nage Isra lain saro, dilempangkeun lain lempang sorangan. Aya dilempangkeun kumaha jeung lempang sorangan? Sirem sim kuring di lembur situ lempang ka dieu balik deui engke jam 1 jam 2 ka lembur situ mungkin teu mungkin lempang sorangan mah. Tapi mun sirem ngilu kana sorban ngilu kana mobil ayeuna geus aya di dieu balik deui jam 1 jam 2 carita ka babaturanana mungkin teu mungkin sabab sirem teu lempang sorangan tapi sirem diperjalankeun. Rasulullah di jalan nyalira tapi Rasulullah diperjalankan tah. Tapi zaman kiwari sabenerna urang umat ayeuna anu geus kenal ku pesawat terbang geus kudu leuwih yakin iman. Sabab naon? Di Mekah ka Palestina ku pesawat terbang Boeing 777 buatan manusia bisa dihinggapi sekitar sajam bolak-balik berarti 2 jam. Jadi logikana lamun ayeuna ku pesawat wae buatan manusia mungkin bolak-balik ka Mekah Palestina teh 2 jam, komo deui lamun ieu pesawatna buatan Allah. Jadi kudu nama umat ayeuna mah geus makin yakin nya, geus makin yakin kudu nama, geus kudu makin iman karena peristiwa Isra Mi'raj teh. Ieu kakarek Isra-na nu kakarek 1233 kilo komo deui Mi'rajna langkung tebih makin we teu percaya teh. Makana kan golongan kaum Quraisy teh aya nu makin iman sapertos kaum Quraisy teh sapertos Abu Bakar Siddiq sahabat, aya nu makin kafir. Kumaha dina Mi'rajna mah langkung tebih. Kumaha di Mi'raj? Mi'raj teh alat naik di mana? Di Masjidil Aqsa dugi ka Sidratul Muntaha. Ari Sidratul Muntaha di mana? Sidrah, pohon sidr disebut nage cenah. Ai subrul jannah ai a'laha, bagian tertinggi di luhur surga. La yujawiju amalakun wala nabiyyun. Teu bisa ngalewatan ka eta Sidratul Muntaha teh malaikat jeung para nabi. Qad adallatis samawati wal jannah. Eta Sidratul Muntaha teh nang tayungan kana langit anu 7 jeung nang tayungan kana surga. Nembus langit nu 7 jeung nang tayungan kana surga. Eta Sidratul Muntaha. Jauh kan tenan we teu pisan. Urang ningali di luhur nu katingali awan lain langit. Eta teh langit kahiji can katingali. Naik pesawat paling 30.000 kaki can sampai ke langit. Rasulullah tembus batas sampai ke langit ke-7. Maka di dieu ranahna lain ranah akal agama. Emang jauh gitu ka langit teh? Jauh lamun ceuk ilmu IPA mah nya Pak punten ya salit teh. Ilmu IPA mah urang ayeuna aya di galaksi Bima Sakti. Arek keluar ka galaksi Andromeda nu paling deukeut ka galaksi urang Bima Sakti. Naon galaksi Bima Sakti teh? Nu geus aya tata surya bintang-bintangan. Walaqad zayyana sama'ad dunya bimasabiha. Bintang-bintang ieu langit teh bintang nu gede, matahari teh salah satu bintang nu aya di dunia ieu. Eta teh jarakna ti galaksi urang Bima Sakti ka Andromeda jarakna 2,2 juta tahun. Make naon? Make mobil lain, make pesawat lain, make naon? Kecepatan cahaya. Kecepatan cahaya kumaha menyenter langsung nepi.
Kecepatan cahaya teh 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Iya 2,2 juta tahun. Sadetik 300.000 kilometer. Lamun samenit berarti 18 juta kilometer. Lamun sajam kalikeun 60. Lamun sapoe kalikeun 24. Lamun satahun kalikeun 365 poe. Lamun 2,2 juta tahun dijamin kalkulator nage error. Bener teh. Hese dah tuh dipikir-pikir mah palebadinya mah. Da ieu mah kawasa Allah. Maka dina perkara agama aya akal, aya wahyu. Wahyu saluhureun akal. Kade tong nempatkeun akal di saluhureun wahyu. Bisi cara kaum Mu'tazilah. Kade tong nempatkeun akal di saluhureun wahyu. Bisi seperti kaum liberal. Ya. Maka dina Islam kade mun geus dalil turun geus sami'na wa ata'na, meskipun dina Al-Qur'an dimeunangkeun jang make akal urang. Da kumaha kitu cenah lamun make agama make akal hukum bahaya. Heupan caritana geuningannya aya pamuda cicing di pondok mertua indah. Aya pamuda di dia ya? Aya nu cicing di pondok mertua indah ya? Heuh cicing di Imam Toha. Heupan piomongeun eta teh. Eleh ku manuk. Apa manuk tuh? Ai manuk kumaha kitu tingali ari manuk. Ari manuk sok nyayang heula apa sok nyieun sayang heula apa ngendog heula? Nyieun sayang heula karak ngan. Ai pamuda sok ngendog heula nyieun sayang heula. Heueuh eleh kumaha? Sawios nya di Imam Toha, sawios teh sabulan 2 bulan, satahun 2 tahun mah piomongeun. Bener teh? Nah, makana tong eleh ku manuk nyieun sayang heula ka karak ngendog. Tak cari tanah eta pamuda teh dicarekan ku mitohana. Aing mah cenah cicing di Imam Toha teh teu betah. Da kunaon kitu heueuh tadi cenah salat subuh dicarekan. Kunaon sia salat subuh dicarekan? Pada kuring teh salat subuh 3 rakaat. Nya sia teh salat subuh 3 rakaat. Pantes we dicarekan ku mitoha ge. Pugu eta kuring teh jarang salat subuh teh. Ai palbah tadi mah kuring teh hayang salat teh ditambahan sugan we dipuji ku mitoha. Ai samaruk meureun loba itu ngana terek dipuji. Padahal agama mah lain masalah loba nak, lain masalah kuantitas nak, tapi masalah sesuai jeung dalilna. Kan kitu bener. Ai samaruk meureun ka mitoha rek loba, pada mun nyolatan mayit gabung kana mitoha anu disolatan teh make ruku jeung sujud. Teu bisa. Teu bisa keukeuh we lamun 2 lamun 4 tilu teu bisa ditambahan, teu bisa dikurangan. Sabab naon? Dalil lain akal. Heueuh cek akal mah 3 teh leuwih loba tinimbang 2. Tapi dalil mah keukeuh we salat subuh mah 2 rakaat. Tuh. Dari sore na eta pamuda teh salat asar, ari salat asar geus teh magrib, carekan deui ku mitohana. Dasar sia pamuda teu gablek ka era sia mah cenah mitoha teh enon menantu teu gablek ka era. Cicing di Imam Toha salat asar teh katare magrib kieu. Dijawab ku eta pemuda teh cenah. Punten bapana cenah. Beupeurieun atuh abdi salat subuh cenah nya. Naon eta panon poe geus beurang wae can geus kaluhur wae atuh cenah salat asar mah panon poe geus eueuh. Kira-kira bener teu? Teu bener eta teu bener kade hati-hati nya. Kade hati-hati makana agama mah lain ngan saukur ku akal tapi di luhureuna aya wahyu. Contoh deui hiji deui tingali anu narima agama ku akal unggul. Jamaah haji naik pesawat ka mana ka Jeddah cekna pesawat teh cek pembimbingna teh sok na tepan dina pesawat kabeh salolat dina kursi da ieu mah tarang ngilu manasik nu hiji mah pas tarang ngilu manasik dar batur salat na kursi ieu mah pepadabangan kana kabin kapal kikieuan aya geus beres salat teh ditanya Haji kunaon tetepana kitu apaan cek kiai cenah di salat teh kudu mustaqbil kiblat heuh ras aya salat kudu mustaqbil kiblat tah make kitu hor ari maneh pan aya mustaqbil kiblat aya kiblat urang di mana di Mekah di Ka'bah. Ari Ka'bah di mana? Di handap. Tak kusabab di handap aing mah ngaharepna ge jang hadap ka handap. Bener teh tak kira-kira? Teu bener. Nah maka hiji ye hikmah Isra Mi'raj nu kahiji. Naon urang ieu Isra Mi'raj teh? Ieu teh nanamkeun keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Masalahna masalah tauhid. Ada sesuatu yang tidak mampu dijangkau oleh akal kita. Punten ya. Hari ini kita banyak berbicara tentangnya tapi jarang bicara dengannya.
ibu-ibu pengajian kabeh cek kiai nate saha nu nyiptakeun langit Allah, saha nu nyiptakeun bumi Allah, saha nu nurunkeun rizki Allah, saha anu nurunkeun hujan Allah. Kabeh geus lulus palebah di jama pengajian teh da teu beda jauh jeung kaum Quraisy baheula. Ketika ditanya ku Rasulullah, "Man khalaqas samawati wal ard?" la yaquluna Allah. Saha nu nyiptakeun langit jeung bumi? Maranehna ge ngajawab Allah. Tingali yakin teu urang nu nyiptakeun langit Allah, nu nyiptakeun bumi Allah. Tapi lamun aya masalah tara bebeja ka Allah. Ya. Mun aya masalah tara bebeja ka Allah. Ya. Enggak Kiai. Sok sing lancar. Ya. Rijeng. Ya. Sok tingali. Orang apal Allah milik langit jeung bumi, tapi lamun aya masalah tara bicara dengan Allah. Maksudna naon bicara dengan Allah teh? Doa. Punten nya lamun keur tahlilan geuningannya urang mah nya padoa kiai nate amin ya Allah ya robbal alamin. Eta mah da ngadoa oge bari ngabagikeun besek. Amin ya Allah ya robbal. Coba tingali eta. Aing ngadoa teh urang teh ka saha? Kanu gaduh langit jeung bu uyuhan wanian kitunya. Beres tarawehan, beres witir, imam kakarek ngadoa bari meresan mukena. Amin ya Allah ya robbal alamin. Kunaon di beresan mukena bisi beakeun tukang baso. Tingali kadang-kadang teh kitu nunjukkeun naon tauhid nu lemah. Naon cirina tauhid nu lemah teh? Di mana doa teu berasa. Di mana orang ngadoa tapi doa tidak berasa, maka katakan dirinya bisa-bisa tauhid urang teh lemah. Aing ngadoa ka Allah, maka tadi kalimatna kita banyak berbicara tentangnya tapi jarang bicara dengannya. Oh panti baca di Al-Qur'an ge lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kagungan Allah naon nu aya di langit jeung bumi. Ngakui cenanya sadayana ieu teh nu Allah, tapi aya panyakit teu balik deui ka Allah. Karena tayeu tingali. Maka tingali sateu acan masalah salat, sateu acan masalah ibadah. Naon nu hiji hikmahna Isra Mi'raj ieu? Benerkeun heula tauhidna, benerkeun heula kayakinanana. Rasulullah 13 tahun di Mekah. Naon anu diajarkeun? Keimanan, keyakinan, tauhid. Karek pas hijrah ke Madinah, aya perintah sholat, aya perintah puasa, aya larangan khomer, aya perintah zakat. Ibadah mah engke 114 surat mu aya dina Al-Qur'an, 80 genep surat diantaranya turun di Makkiyah bicara tentang akidah. Sesana 28 surat tentang ibadah, bicarana tentang madaniyah, tentang ibadah. Tah diurang teh kitu ayeuna teh nya lamun ningali pasantren sararae memangnya piki salatna alus, piki zakatna alus, piki sedekahna alus, piki hajina sae, tapi tauhidna teu dibahas. Akhirna kropos. Salat hanya sebatas salat karena eueuh pondasian. Puasa hanya sebatas puasa karena eueuh pondasian. Naon pondasina? Keimanan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sok tingali salat sok lamun tara Allahu akbar luman lamun ka mana. Pan salat mah tihang, ari tauhid mah pondasi. Tihang sajangkung mana wae lamun pondasina bener moal rugrug lamun kaanginan. Kunaon urang ayeuna rugrug mun kaanginan sabab pondasina can bener. Kitu tauhid teh ngaranna keyakinan ka Allah. Awas boa-boa ieu punten lamun urang ayeuna introspeksi kan urang teh wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Teu sapati-pati jelema jeung manusia teh diciptakeun jin jeung manusia teh kecuali jang ibadah. Ari ibadah teh naon? Jang ka Allah, iya kana budu wa iya kana nasta'in. Pertanyaanana lamun urang teu kenal ka Allah na selama ieu ibadah urang jang saha? Sekali deui, lamun urang terkenal ka Allah na selama ieu ibadah urang jang saha. Moal-moal urang mah daek salat duha lamun loba hutang. Salat tahajud daek keur masalah jeung salaki pamajikan.
ke loba masalah kakarak daek sholat tahajud gening kebutuhan akhirat urang teh dipake dunia kene terlalu hina. Bahkan aya 5 ciri jelema jadi budakna dunia, diantarana lamun setiap ibadahna geus ditujukeun kana dunyana. Awas, hati-hati. Maka nu paling penting dina hirup ieu naon poina? Mengenal Allah, ma'rifatullah. Kunaon salat urang teh ayeuna geus salat can? Geus. Kunaon salat urang ciri urang teh kenal Allah tinggal. Geus salat can? Geus. Aya salatan di mana? Henteu. Kunaon sababna? Sabab Allah nu urang dikenal etana Allahna dari sabab fikih. Naon maksudna? Allah Al-Muntakim anu Maha menyiksa. Yang penting mah geus dilaksanakeun moal disiksa kana neraka. Masalah nikmat jeung teu na berarti engke nomor sekian. Sadar teu sadar ketika urang ngalaksanakeun salat asal beres model ayeuna urang hanya mengenal sifat Allah yang Maha menyiksa. Tapi lamun urang kenal sifat Allah nu lainna Maha pengasih Maha penyayang, salat ge moal gancang teuing. Arek ka mana euy? Rek berduaan heula jeung kekasih. Tingali lamun bobogohan duaan jeung si eta hayang lillah hayang sakedeung. Ieu salat teh tingali melihat Allahnya, menerapkan Allahnya sebagai Rahman dan Rahim, maka sholat nage akan lebih nyaman lama, bukan hanya sekedar kewajiban saja. Maka didinya dina Islam disebut nak khauf jeung roja tuh gitu. Sok ari urang sholat sok hayang lila sok hayang sakedeung kunaon? Karena tadi Allah nak nu dikenalna nu maha nyiksa. Kunaon mana sholat sieun disiksa asup kana neraka. Kunaon puasa sieun disiksa. Padahal Rahman Allah jauh lebih besar dibanding dengan murkanya. Bukti orang terkenal ke Allah. Ketika aya penyakit disangkana naon? Ya Rob, abdi teh ngaji osok, sholat osok, majlis talim osok. Kunaon abdi nu kena penyakit? Ari si eta sholat tara itu tara meni genah cenah. Osok itu osok. Ciri orang terkenal ke Allah. Karena cek konsepna kieu, semakin gelap semakin terang. Naon maksudna semakin gelap semakin terang? Lamun sim kuring ayeuna mawa center diurungkeun ieu ka ciri mawa centerna. Moal sabab aya lampu-lampu anu lain. Tapi lampu ieu dipareuman kabeh, centerna ieu diurungkeun ka ciri mawa center sim kuring. Ka ciri maksudna naon? Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu cahaya langit dan bumi. Tapi Allah, cahaya Allah kadang tidak terbaca oleh hati kita. Kenapa? Karena ada cahaya-cahaya lain. Mana cahaya-cahaya lain teh? Dunia, pangkat, jabatan, kesehatan. Eta teh cahaya-cahaya lain. Maka kita yang suudon kadang-kadang bilang, ya Rob, kenapa saya sudah ibadah tapi susah? Karena kita nggak kenal Allah. Tapi Allah yang maha tahu. Wahai hambaku, ya ayyatuhan nafsul irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kadieu balik deui tong loba teuing urusan dunia. Di pareuman cahaya lain teh ku Allah teh. Di pareuman cahaya-cahaya lain teh cahaya semu. Kenapa Allah mematikan cahaya semu? Supaya nur ilahinya kelihatan. Mana maksudnya cahaya semu? Pangkatna dicokot, jabatanna dicanak, terus kesehatanna diambil, akhirna naon jelma teu boga gantungan deui, akhirna katingali, ya Allah, hanya kepadamu kami berserah diri. Tuh kan urang mah goreng teh pas dicokot teh gitunya dicokot kesehatan anak Allah dolim sabab naon tadi terkenal Allah. Padahal ketika Allah menggelapkan hidup kita bisa jadi karena Allah menginginkan kita kembali kepadanya. Wahai manusia, terlalu lelah kamu hidup di dunia ini. Yuk sini, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Sini balik lagi. Capek ngurus-ngurus dunia wae mah capek. Tuh hijinya. Sok urang sok suudon tah lamun aya musibah. Maka Rasulullah ajiba li amril mukmin. Aku kaget, aku kagum terhadap urusan mukmin. Kenapa? Karena bagi mukmin musibah dan nikmat itu sama saja. Karena musibah dan nikmat itu hanyalah sarana bahwa
sarana dari ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arek dibere nikmat gitu, rek dibere musibah gitu, tengaruh sabab menikmat jeung musibah eta mah ngan saukur jalan di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamakana nu kahiji hikmah Isra Mi'raj, yuk tanamkeun tauhid ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumaha si tauhid teh? Aya tauhid uluhiyah, aya tauhid rububiyah. Naon tauhid uluhiyah teh? Ceuk bahasa simkuring nama kieu. Tauhid uluhiyah ngaesakeun Allah dina perbuatan urang, tauhid rububiyah ngaesakeun Allah dina perbuatan Allah. Kitu. Naon maksudna rububiyah? Rububiyah mah geus lulus ngaesakeun Allah dina perbuatan Allah. Mana perbuatan Allah? Nyiptakeun, mere rezeki, nurunkeun hujan, eta teh perbuatan Allah. Diesakeun hanya Allah yang mampu memberi rezeki, hanya Allah yang menurunkan hujan. Eta teh tauhid rububiyah geus lulus eta mah biasana. Ngan nu teu lulus mah urang teh dina uluhiyah. Nu kumaha uluhiyah teh? Ngaesakeun Allah dina perbuatan urang. Mana perbuatan urang? Tadi sholat, zakat, puasa, haji, pandis disebutkan dina Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, paralun Gusti lamun sholat abdi hanya masih keneh karena dunia. Eta teh uluhiyah. Ta pertanyaan ayeuna, ngaji ka dieu karena naon? Hayang disebut soleh masih karena dunia. Hayang disebut mukmin masih karena dunia. Bung eleh ku batur masih karena dunia. Kunaon datang ka dieu? Niatna hiji, hayang makrifatullah, hayang kenal jeung Allah. Maka tugas penceramah lain ngenalkeun dirina, tapi ngenalkeun mustami ka Allah jeung Rasulna. Beresna ngaji kumaha carana ieu mustami jadi kenal ka Allah jeung ka Rasulna. Kitu. Hiji ieu teh nya. Akarek hiji. Nu kaduana naon hikmahna Isra Mi'raj teh? Geus tauhid bener mah gampang ku Allah dipapadenan. Tugas tita salat gampang, zakat gampang, puasa gampang karena tauhid geus bener. Ya, tingali pan mimitina geus diakui abduhu. Selanjutnya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nu kadua hikmahna minal masjid ilal masjid. Ti masjid ka masjid nu kaduana. Naon ari masjid teh? Lambang tina ibadah. Maksudna kumaha? Lamun urang hayang diangkat derajat sampai Rasulullah dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu kaduana diperjalankeun heula di masjid ka masjid. Lamun hayang naik derajat sok bereskeun heula, makmurkeun heula masjidna. Kitu. Makmurkeun heula masjidna. Ini yang saya takutkan hari ini. Kenapa gitu kata baginda Rasulullah? Di akhir zaman ummati yubahi bil masajid. Umatku berbangga-bangga dengan masjidnya, tapi isi masjidnya kosong. Kaligrafinya indah, menaranya indah, kemudian juga keramiknya indah, tempat wudunya indah, tapi isinya 60 tahun kaluhur, tinggal 5an, anu hiji mau tinggal opat. Anu opatan di nu hiji mah keur nyaba tinggal 3. Nya, anu hiji deui batuk pas harita mah tinggal 2. Nu hiji pas ka masjid di Soledad tinggal hiji. Akhirna eta anu nakokoko si eta si aki teh nya. Geus kitu nu adan si eta. Anu qomat, anu jadi imam, anu jadi makmum, ai maneh ka mana? Anu wiridan si eta geus beres kitu dikunci deui ku si eta. Geus kitu teh keluar di masjid teh si aki teh nya dituduh ku tatangga dasar masjid si eta. Kade ya akhir zaman ya. Akhir zaman akan banyak masjid-masjid megah, tapi masjidnya tidak menjadi hidayah, tapi masjidnya menjadi sumber perpecahan. Hati-hati. Ya, hati-hati. Ini khawatir. Saya kalau sekarang rajab mulut biasa dari masjid ke masjid, cari masjid terus lihat. Tadi ditaruhkeun aya 4, alhamdulillah dina hiji masjid Jami leres, masjid Jami mah kudu hiji. Masjid Jami teh masjid nu sok dipake Jumatan hiji. Tong sok di jadi 2, aya pan perumahan anu hiji masjidna jadi 3. Awas tingali surat At-Taubah, la takum fihi abada. Teu meunang salat di masjid nu kadua. Lamun eta masjid kadua didirikeun tafriqan bainal mukminin, ku sabab perpecahan antar kaum mukminin.
sabab syarat ngabangun masjid ussisa bit taqwa, didasarkeun kana katakwaan, lain didasarkeun ku beda madhab. Oh ieu teu kunut, ieu kunut nyeun masjid, akhirna nyeun Jumatan, ieu bahaya kiwari bahaya. Makana kunaon Imam Syafi'i 40 orang Jumatan teh lain masalah kudu lobana. Da cek Imam Hanafi dina hadis menang 12 oge, 3 menang, tapi Imam Syafi'i berwawasan luas. Bukan masalah hitungan 3 dan 12 saja, bukan, tapi untuk menjaga persatuan umat Islam. Kan mingguana teh di Jumatan meureun, ieu mah pan lain aya namanya. Di kantor aya Jumatan, di sekolah aya Jumatan. Akhirna eta masjid di kampung KB eueuh pinuh 3 parapat KB oge. Sedih ayeuna mah tingali geura geus dikitu-kitu geus 3 parapat dibagi 2 masjidna teh deui. La takumpi abada haram salat dinu kaduana ge. Namanya kadek tah. Ya hati-hati ya. Hati-hati tuh rada paur ya Pak KUA nya kalau kitu mah. Masjid-masjid di road. Ujung tong bangga masjid dibangunkeun ku Arab tong bangga. Oh cenah mah abdi mah kalek saminggu geus aya nu ngabangunkeun. Tong bangga, justru untung lajang orang Arab eta teh batur kabeh salat, incu urang salat, sanu untung anu ngabangun eta masjid. Jadi kumaha ari pas pembangunan masjid ku urang swadaya masyarakat sehingga urang salat, incu urang ke salat, buyut urang salat, urang geus teu aya ngalir terus kanu ngabangun eta masjid. Kitu masjid tong hese kana masjid mah. Ieu makan lain, hayang dibangunkeun, aya geus dibangunkeun teh diurus. Orang Arab mah pinter, di Arab geus hese sedekah, sabab geus dibangunkeun. Akhirna ka Indonesia, di Indonesia loba masjid memang teu naon, dibikinkeun masjid dan akhirna eta pahalana ngalir kanu ngabangunna. Arek di mana pahala urang atuh. Kitu tah. Sing paham ya kana pikir masjid. Di zaman kiwari geus loba teuing masjid, kusim kuring pernah ditanya orang Arab, kunaon ngabangun masjid lain ngabangun madrasah. Ada hadis nage man bana masjidan bana Allah baitan fil jannah. Saat zaman ngabangun masjid juga Allah dibangunkeun imah di syurga. Lain ngabangun madrasah kan zaman kiwari mah ari masjidna dibangun ai madrasahna jang nu ngeusian masjidna teu dibangun. Akhirna kumaha? Masjidna makin kosong, kuduna nu dibangun teh madrasahna. Aya di dieu madrasah dinya teh. Aya. Tah bangun madrasahna kuduna mah sabab jang nu ngeusian Mas. Pan ieu mah lain madrasah teh nya la yahya wala yamut teu hirup teu paeh. Gaji guru madrasah teh kan 300.000 sabulan bari dihutang teh teh ya Allah ya Rabbi. Aya di suratan teh ku guru madrasah keur urang baheula geuning sakolanya beda pan aya di suratan ku SD mah kalau tidak bayar ujian akan dikeluarkan, buru-buru bayar bapana teh. Aya pas madrasah nulis kitu kumaha kembali dikeluarkan oke. Teu sopan tah urang mah balebadinya mah tingali masyaallah teu sopan. Ulah kitu nya da maot mah urang teh bakalian ku sa tina madrasah nya sok di dieu sing aya TPQ aya madrasah bangunkeun sok sing rame jang naon jang nu ngeusian masjidna. Ieu geus rada paur kiwari di dieu subuh sabaraha sab tilu sab alhamdulillah lain macam caya di dieu PHBI lagi sakieu ieu teh nya subuh sabaraha sab tilu sab alhamdulillah. Sim kuring mah ngaku we sim kuring mah 2 sab, hiji makmum hiji imam sarua jeung gitu. Ya si eta deui wae cenah nya. Lamun rajaban muludan tiap tahun naon teh mana meningkatkan iman dan takwa meuni gagah. Ai beres rajab jeung mulud subuh ditanyakeun Pak Haji ka mana teh salat subuh berjamaah heupan penting geus rajaban. Atuh cek nu tara rajaban teh cek aing bid'ah cenah. Tuh nu sok rajaban mah tara salat subuh berjamaah cenah. Padahal nu salama lain rajabanna tapi urangna bener teh. Kalau badinya makan kitu urang teh era sebenarnya. Kade sok pinuan beres euy teh beres rajaban naon berhasilan. Lain masalah ustad nanti mana, lain kumaha ramena, lain loba makanana lain. Tapi engke subuh anu asalna 3 sab jadi 6 sab. Sahub teh ya. Sok subuhna jadi 6 sab. Tong ngiteuing berarti nya. Tenang dipesan. Tong ngiteuing makan aja bener tong ngiteuing makana di sim kuring malam mun rajaban sok geus magrib. Sok kuring mun ka jambang sok rada dicarekan.
Pareting moe tilu Ustaz teh kuring sok naik jam 1, jam 2 karek balik. Isukana kaberangan berjamaah subuh. Sarua cenah, ya Allah ya Rabbi dipikir-pikir cek urang teh jadi ngajauhkeun karena salat berjamaah. Ieu teh kumaha atuh nya. Nah, sim kuring masuk geus maghrib teh sambutan qori nanaon. Keleuweung adzan isya, ngilu deui berjamaah isya. Jadi jamaah teh berjamaah maghrib, jamaah teh berjamaah isya, beres isya ceramah jam 8 beres. Jam 10 lah gitu ya beres. Alhamdulillah aya nama dirubah. Aya deui saya teh masukan kamari makan ngaji di daerah mana nya. Arek subuh musim kuring mah rajabana. Subuh rada halus mah rajaban teh. Sok aya nama pasti udangna ti jam 2 komo ibu-ibu marek masak. Pasti tahajud nya. Sok subuh geus subuh langsung tah di Perum Ciberem PCP geus jalan salat subuh berjamaah. Hade tah nya. Di PCP Al Istiqomah Al Hidayah itu jalan tiap minggu saya sering isi di sana. Jadi sok minggu atuh panas jarang tanya sok subuh berjamaah sibuk ya tahu urang banyak kan kade ya kunaon subuh pan duhur mah bisi di kantor, asar bisi di kantor, maghrib bisi di jalan, isya menang diakhirkeun ai subuh bapak bobo di mana? Curiga wing bobo di nungora kade saja manu panggagana lain Mac Tyson lain Mac Jagger nu panggagana nu bisa sholat subuh berjamaah tapi aya heureuy cenah nya saja manu panghebat-hebatna di dunia nyaeta jalma nu ninggalkeun sholat. Kok gagabah jalma nu ninggalkeun sholat? Heueuh jalma nu ninggalkeun sholat mah panggagagana kunaon parentah Allah ge dilawan komodi parentah manusia cenah. Ya, awas tak kade tah sok sholat subuh berjamaah riksakan subuhna kunaon sholat subuh berjamaah kudu di absen yang kepenting aya kautamana hiji sholat subuh berjamaah teh naon inna qur'anal fajri kana masyhuda sholat subuh berjamaah mah disaksikeun ku malaikat tah urang mah naon cenah teu rame disaksikeun ku malaikat itu tauhid urang mah teu waras masalahna lain disaksikeun ku malaikat lain lamun di dieu rajaban aya wali kota beda mah beda pasti disambut lagi luar biasa. Komo aya gubernur mah, komo aya presiden mah, leres teu. Padahal wali kota, gubernur, presiden makhluk nu bisa wae maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Tah engke subuh mah di dieu teh di masjid teh aya makhluk layak sunama amarallah, makhluk nu teu pernah maksiat ka Allah. Saha? Malaikat. Tah eta teh tingali tauhid urang. Lamun tauhid urang rada bener mah pasti hayang dipoto bareng teh kumpul teh jeung ulama jeung orang soleh sabab ngabersihkeun hate kan ieu mah lain lamun di alun-alun aya artis daratang mah datang lamun di dieu ngaji aya artis daratang mah datang tapi lamun aya kiai angke we cenah jeung kiai mah tak kitu urang mah tangke subuh aya makhluk nu teu pernah maksiat ka Allah bawa handphonena foto cetrek lagi sama malaikat tulis status gitunya kudu bangga tuh ari jeung artis bangga nya cetrak ari jeung malaikat teu bangga kantong dituluykeun lagi sama malaikat ijroiyah meureunnan gitu mah nya ade ta subuh hiji disaksikeun malaikat semakin loba jamaahna berarti semakin loba anu nyaksikeunana malaikat teh masyaallah tinggal berkahna we turun hiji nu kadua naon keutamaan salat subuh berjamaah meme dituluykeun kana salat ieu meme ka hati heula ieu subuhna nu kaduana naon ngajauhkeun tina sifat munafik asqalus sholatil munafikin salat nu paling berat yang jalma munafik aya dua hiji salat isya dua salat subuh berjamaah. Jadi nu paling berat teh isya jeung subuh berjamaah. Ari salat-salat cenah ari salat berjamaah nu hade mana urutanna dina kitab Batul Muin tingali. Hiji salat nu paling hade teh salat Jumat, dua salat subuh Jumat, tilu salat subuh berjamaah, opat salat isya berjamaah, lima salat duhur berjamaah, genep salat asar berjamaah, nu terakhir salat maghrib berjamaah. Urang mah nu paling mineng salat mat nu paling hese salat subuh da pentingna geus malam sun geus salah deui wae terapkeun agama teh nya justru subuh Jumat mah khusus Rasulullah teh sok rada benten maca surat nage paling pendek Al-Ghasyiyah jeung Al-A'la
nu biasana al-jum'ah jeung al-munafikun kaseringanana nyaeta alif lam mim tanjil jeung surat al-insan hal ata alal insani inu minad dari lam yakun syai'an madhkura eta tah. Jadi lamun teu bisa subuh tiap poe atuh subuh Jumat wayahna naon ieu teh pahalana ngalubarkeun tina sifat munafik. Kumaha Rasulullah sajama anu salat isya subuh berjamaah 40 dinten berturut-turut maka pikeun eta jalma menang baroatani, menang 2 kebebasan. Mana 2 kebebasan teh? Hiji baroatum minan nar, bebas tina sina neraka, nu kadua bebas tina sifat munafik. Oh, katiluna bebas tina corona. Ari tina corona keung cenanya masyaallah eta corona mun dikarareun nya. Ade tong anggap enteng corona. Ieu aya kamari panu nyebutkeun corona adab jang jauh kaum munafik. Ieu wabah teh tos biasa. Saur Rasulullah di akhir zaman orang-orang banyak bakal terkena wabah. Ya, haji pernah 40 kali terjadi gara-gara wabah. Tahun 1800 pernah karena taun. Jadi tong aneh ya, tadi nama masalah wabah ieu kumaha nu paling ageng di waktu zaman Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab, Khalifah Khulafaur Rasyidin nu kadua tahun 18 Hijriah. Ya, terjadi wabah taun di mana? Di Syam. Syam teh wilayah mana? Ya, nama 4 negara. Ya, Suriah, Lebanon, Jordan. Ya, eta Syam. Didinya tah. Maka disebut lagi taun Amwas. Amwas teh daerah Syam. Gubernurna haita Abu Ubaidillah bin Jarrah. Sa Abu Ubaidillah bin Jarrah teh khalifahna Umar bin Khattab, gubernurna Abu Ubaidillah bin Jarrah. Ubaidillah bin Jarrah teh salah sahiji sahabat anu dijamin masuk surga di 10 sahabat. Ubaidillah bin Jarrah. Di suratan ta Ubaidillah bin Jarrah teh ku khalifah Umar teh. Di suratan karena ada wabah dimohon itu kan wabah teh kitunya non teh Syam teh nekuk dimohon ke pegunungan kanu tinggi dimohon jadi supaya wabahna dihandap teu ngawaro Ubaidillah bin Jarrah teh kumaha maksudna ini semua takdir Allah bahkan karena keimanannya apa cita-citanya beliau berdoa kepada Allah ya Allah kalau seandainya berkenan kenakan itu wabah kenapa karena memang wabah itu menjadi nilai syuhada jadi meninggal syahid akhirnya apa Abu Ubaidillah bin Jarrah meninggal dunia karena wabah taun sahabat digentos ku Muad bin Jabal. Muad bin Jabal sami ngadoa deui ka Allah hoyong dimautkeun dina syuhada pupus kalawan wabah taun eta tingali eta sahabat-sahabat besar digentos deui akhirna ku Amr bin As. Pas Amr bin Asma pas di piwarang kitu kumaha waleranana ieu takdir usaha oge kana kahirupan takdir duanana takdir aya 2 jalan takdir maka urang ge kudu milih kumaha ngawaro kana nasihat Umar bin Khattab akhirna naon pada waktu harita mun ayeuna mah naon ka gunung-gunung teh baheula mah ayeuna mah menjauhkan diri dari masyarakat lockdown sareng distance nya ngajauhkeun teh tah eta teh cara nuku Islam geus diajarkeun akhirna pas harita geus menjauhi jarak akhirna wabahna diangkat pas di zaman Amr bin As maka Amr bin As dengan strateginya itu terkenal sebagai orang yang cerdas dalam menangani wabah taun. Tayana kumaha cek Rasulullah ketika aya wabah seperti kieu lamun ningali di hiji negeri aya wabah seperti kitu ulah indit ka eta negeri nu kaduana cek Rasulullah lamun negeri urang kena ku wabah eta tong iinditan ka mana-mana berarti kudu cicing geus leres pemerintah urang ayeuna nyalankeun ka urang sadayana budak sakola diliburkeun lain titah ulin tamasya lain tapi titah cicing supaya naon ari wabah teh seperti api supaya eueuh nu didurukeun didinya dan tidak mematikan insyaallah Allah anu menghidupkan dan mematikan tapi nu paling bahaya teh nularkeunana jadi lamun aya misalkan di sakampungan kitu mah ieu wabah ka dieu teu ngarerap deui ka mana-mana ke dengan sendirinya tumbuh imunitas di lingkungan tersebut gitu ya maka sudah cukup baik hari ini makana ibu bapak anu barudak nanti sekolah tong pre sekolah diajak jalan-jalan ka moal ulah wayahna justru di sini dimanfaatkan untuk kebersamaan dengan keluarga manfaatkan kembalikan nilai-nilai fitrah kita ya ini sudah baik
ya insyaallah supaya nanti jauh-jauh nu matak hese teh lamun jelema geus kaditu kadieu ini semakin mewabah ieu can diobatan geus keuna deui. Tah ieu masalah wabahnya. Nah, termasuk ayeuna wabah corona, virus corona ya, virus corona. Nah, lanjutkeun toh. Tina sifat munafik. Nu katiluna naon pahalana jelema salat berjamaah teh salat subuh teh nu katiluna pahalana ageung pisan salat subuh mah. Bahkan saur Rasulullah lau ta'lamun lamun jelema nyaho ma naon anu aya dina salat subuh jeung isya berjamaah la atau uma walau habwa. Jelema bakal datang ke masjid sanajan bari ngarengkak, bari ngesot. Teu paduli hujan, teu paduli naon pasti datang. Kan hanya karena jelema teu nyarahueun naon aya dina salat isya jeung subuh berjamaah. Ageung pisan. Da jelema ayeuna mah kudu ditempokeun heula. Corona geus ditempokeun karaksieun. Kitu geus tangke mah nya DKM jeung ketua RW kerjasama kumaha di masjid teh coba sadiakeun hadiah motor Mio. Jang masyarakat anu sholat subuh berjamaah 5 tahun berturut-turut da kudu dikitukeun sok tah berhadiah motor Mio 5 tahun berturut-turut tong saminggu mah bisa tuh tong katinggalin berjamaah awal tingali kayak geus sabulan gugur geus 5 tahun tinggal 5an kumaha cenah pemenangna 5an tinggal copotan we nu hiji banan hiji pangan jigana resep jigana teh 5 tahun berturut-turut gitu. Da jelema mah kudu ditinggalikeun. Naon buktina? Sok lamun aya hadiah umroh di lapang Merdeka, 10.000 orang datang. Hadiah utama umroh, sepeda motor dan lain sebagainya. Datang 10.000 orang, anu meunang ngan 50 orang, nu katipu 8.850 orang. Sabab naon ningali fisik, ningali dunia deui wae. Tangke mah salat subuh teh sadiakeun motor Mio. Kira-kira wae. Padahal Rasulullah SAW rakaataini qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sameme subuh ieu leuwih hade tinimbang dunya jeung eusina. Qobliyahna eta teh. Lain salat subuhna qobliyahna, qobliyah teh salat rawatib sameme subuh eta teh leuwih alus tinimbang dunya jeung eusina. Masyaallah. Tapi nya eta da teu iman teh teu yakin. Lamun hadisna cenah 2 rakaat sameme subuh dibere Mio jeung koncina. Teuing namun kitu kan urang mah dunia wae palbadinya mah nya. Nya. Nah, sing si tangke bisi ayeuna kabeurangan teh salat tahajud. As-shalatu khairum minan naum. Geura nyaring. Pas nyaring buru-buru ka cai. Terus ka mana? Salat sunat qobliyah subuh. Di mana salatna? Di bumi. As-shalatu fil bait illa maktubah. Salat sunat teh di imah, tapi kecuali salat fardu di masjid. Sabab kunaon di bumi nawiru buyutakum bis salat wa tilawatil Quran. Caangan imah anjeun teh ku 2 hal. Kunaon ku pilih ku sinyoku. Lainnya caangan imah maneh teh ku 2 hal. Hiji bis salat ku salat sunat, 2 ku tilawah Al-Qur'an. Angke salat qobliyah subuh. Di mana? Di bumi. Beres qobliyah subuh nyangigir ka kiblat sunah Rasulullah. Terus maca doa kieu tah. Kula nyangikir ka kiblat. Geus tidur assalamualaikum nyangikir meme subuh. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa robba sayyidina Muhammadin ajirni minan nar nya. Tah beres kitu usapkeun heula tah ieu teh naon? Ngaruqyah diri sorangan. Sunahna nya. Terus ka masjid, meme ka masjid minum heula. Nah nya, meme ka masjid minum heula. Kitu nya. Bisi ieu. Dugi keluar di bumi baca bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Keluar di bumi geus beres naon salat qobliyah subuh dongkap ke masjidnya rada jauh sepanjang jalan ngadoa naon doana Allahumma ij'al fi qalbi nuro wa fi basari nuro wa fi lisani nuro wa fi sam'i nuro wa min tahti nuro wa min fawqi nuro wa min amami nuro wa min wara'i nuro Allahumma ij'alli nuro. Tuh baca doa eta teu apa cenah eta mah baca Quran surat Al-Imran ayat 180 inna fi khalqis tingkap pandang langit mun aya bentangna ta subuh teh kitu
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Teu apal eta Al Imran ayat 26-27. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya bi yadikal khair. Teu apal eta surat Al-Baqarah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Teu apal kene eta baca doa dahar. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Lancar doa dahar manya. Bagian doa mimiti bingung cenanya. Anu paling soeh anu paling luhur Allahumma ij'al fi qalbi nur. Cek bahasa urang nama kieu bunya. Alengkah ibu teh bumi ka masjid bari tafakur, ya Allah, aku mengawali hidup ini ya Rabb. Cahayai lisan ini ya Rabb. Jadikan hati kami cahaya ya Rabb. Jadikan mata kami cahaya ya Rabb. Bimbing penglihatan kami hari ini ya Rabb. Jangan sampai mata ini kemudian liar melihat hal-hal yang Kau haramkan. Ya Rabb, bimbing lisan kami ya Rabb. Bimbing kemudian tangan kami ya Rabb. Bimbing langkah kami. Genah ya. Osok itu osok. Ya eta artinya udah dugi ke masjid, pasti masjid buka pantau masjid nak ngadoa. Naon doa masuk masjid teh? Allahumma tali Abu Abarohma sok rada paroho eta teh da cenah dianggapna doa budak TK. Ai budak TK sok diajarkeun kitu ai kolotna tara maca, makana ketua DKM tempel eta doa teh di panto asup ka masjid. Da sok paroho urang mah. Tempel sing gede doa masuk masjid. Pas kaluarna doa keluar masjid. Ngameh aringeteun. Setiap orang maca eta ketua DKM menang pahala. So pasti ingat isi baca Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Matikan handphone Anda. Padahal mana handphone teh? Ieu mah lain ka masjid pantau ge kieu teh ka poho pantau jeung WC teh mana ya. Ya Allah ya Rabbi. Duh aing mah numbuhan adan teh numbuhan komat hayu we main handphone. Tah maca doa nya. Beres maca doa, ieu. Entong waka calik tapi naon? Niat itikaf. Itikaf, apal itikaf? Lain domba kapnya. Domba kapan ke 17 Agustus. Iktikaf cicing di masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadal masjid madumtu fihi lillahi ta'ala. Ya Allah, aku niat berdiam diri di ini masjid karena Allah Ta'ala. Maka selama cicing di atas masjid, pahala menang pahala iktikaf. Beres niat iktikaf, naon deui? Salat sunat tahiyatul masjid. Salat sunat tahiyatul masjid. Iya urang teh geus poho salat sunat tahiyatul masjid punten nya. Di akhir zaman salah sahiji tandana jelema geus ngaleungitkeun salat sunat tahiyatul masjid. Geus teu hormat ka masjid. Masjid malah jadi museum. Naon ieu museum? Tempat foto-foto. Tingali Masjid Kota Sukabumi kan indah di hareupna alun-alun Kota Sukabumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kewe geus komat Allahu Akbar asyhadu alla ilaha illallah. Cetrek kewe geus Allahu Akbar. Allahu Akbar imam teh. Cetrek kewe geus assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Teu init-init. Ari semangan kitu we pagawean teh. Sok hari ini coba lihat, perhatikan banyak orang yang menjadikan masjid itu sebagai museum, tempat foto-foto, rek prewedding, dipoto di masjid jika nu ai salat natara. Kawin jika nu hayang dirapalan di masjid. Dan cina cek pamuda teh cukup ke masjid masa umur hidup 2 kali. Hiji pas kawin, 2 ke pas maot. Padahal pas maot pakai guru began, mung ka masjid. Ai cek masjid teh jangan tamun masjid bisa ngomong, ai maneh ka mana wae, euy. Ai sakalina ka masjid panghareupna cenah. Bari batur manang tuh ieu ngagoler. Modar teh ya, kade cek masjid teh kitu nya. Kade nya. Kade. Ulah ke masjid teh sok pinuhan heula. Era pan urang mah jiga nu pan. Ti dieu rek ka mana? Masjid Kubah Mas Depok Dian Al-Mahri. Oh, jarah cenah. Luar biasa. Ini jam 2 di Sukabumi. Datang-datang ka itu kaberangan da macet di Bogor. Jam 8 karek nepi. Pas datang-datang naon di teangan, lain masjid dan teangan WC dan jadi beuteung. Wah, datang ke WC, cicing di WC na lila, Masya Allah. Cek panitia teh da selain ka Dian Almari teh kadupan. Ayo ibu-ibu ulang tuluykeun kadupan da lila di WC teh. Akhirna kila antosan, kiatu kenaikna dipoto we heula. Cetrek init kadupan. Si eta kan modal we jeung dipoto. Coba itu masjid dijadikan gitu unggul tinggali Masya Allah. Jika ziarah umroh ke tanah suci, sholat di hotel. Yuk,
Pas balik tadi baca kata iya masjid Kisos, iya masjid Terapung, iya masjid Bilal, iya masjid Hamzah, iya masjid Abu Bakar Siddiq, iya masjid Kiblatain. Salat tadi dia henteu dipotong hungkul. Gerakeun aing mah. Salat 2 rakaat salat. Ya, maka salah sahiji sunah Nabi mun ka mana-mana salat di eta tempat 2 rakaat. Jadi pilih di antara salat 2 rakaat terus ngadoa Rasulullah mah, Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma fiha wa khairu akhla aliha. Ya Allah, aku memohon kepadamu kebaikan tempat ini dan kebaikan penduduk tempat ini. Wa na'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ahliha. Dan aku memohon perlindungan darimu dari keburukan tempat ini dan keburukan penduduk tempat ini. Salat ai ka mana-mana teh. Arek naros ka urang dia lamun ka Bandung nu di teangan WC apa masjid? Gedung WC mana WC? Ka bandara nu di teangan WC apa masjid? Pantesan wajahna wajah murem dan nu di teangan ge imah setan. WC mah imah setan, aya masjid baru maaf. Padahal mah naon dugina neangan masjid, di masjid mah pasti aya WC. WC-an aya di WC mah cantang tuh aya masjid. Da eta menika hitungan masjid bisa diakeun koropak teh. Nyari ka pasar 2000 eta pan era urang teh lamun misalkan ka WC umum teu mayar 2000 era teu. Ai ka masjid teu mayar 2000 era teu. Cuek we watados digana teh Allah ya Rabbi taala mah hitunganna kitu. Eta duit di dia 20.000, di dia 2.000, naon terjadi kasarean Jumatan teh pas diundangkeun, Pak boga aya koropak, waduh leuwas. Buru-buru diasupkeun da geus niat sedekah, pas geus kitu beres salat, Bu, naon ka warung, rokok sampurna mil sabungkus dipasihan. Ieu artosna, Pak eta mah kurang. Piraku cukup bener 20.000, kewe kurang. Ieu mah pangan 2.000, pas ditempo, 2.000, diinget-inget. Astagfirullahaladzim, tadi salah ngasupkeun kana korok. Nomor telepon DKM di teangan, kita di pulangan, ya Allah ya Rabbi.